Padalang eta mah jadi tibalik mikna. Oh, ari syarek ka mana cenah? Oh, hayang dikenalkeun. Oke, bro. Baiklah pemirsa dimanapun Anda berada, saya akan perkenalkan personil Gending Sari Enterprise yang sudah tidak asing lagi. Artis ternama yang punya Jakarta. Siapakah dia? Inilah dia, Ariel Noah. Vokalis. Abis, Ton. Bilangku Ariel Noah, muni dua jongka. Telah ditempokin itu. Hei, nyanyi lain neuleukeun mic. Goblik. Action. Oh. Oh, anjir, cek sound ya goblik. Idi. Idi. Jeng. Mantep. Goblik. Anjir, Ariel ya. Ariel keur naon sih, Tat? Malah ngadaang tutut sia mah. Wayang iya malah ngecerokan tutut. Alah. Cekson lamun tenepi turunkan siamak mik jeng awak luhuran mik. Bagus. Serak-serak basah Ariel mah anjir. Biasa aku liar teh Ariel mik ini. Setenak itu wayah. Hei oh. Aisyah kunaon ganda rek nembang aingnya. Sia nyaon nyeri huntu malah lado calung. Oh lain Ariel, nya heueuh aing boro-boro eta aing nempon lagi Ariel. Koski Ariel, Ariel Noah sajengkal setengah. Nah, siap we kumaha urang we nya. Mohon maaf Bu, kesalahan bukan pada televisi Anda. Emang awakna we buntet. Ternyata dia bukan Ariel Noah Ben, akan tetapi pemain timnas Garuda Indonesia. Siapakah dia? Evan Dimas, pemain bola. Ini anjir dribbling, dribbling. Eta tendangan 2 meter, ari ge pernah bupon mah tanajan si Evan Dimas ge. Saha bupon? Tangkep wae bola na. Saha bupon? Si lain bieu newak bola maneh. Ya, kuring mah lain bupon. Manehna bupon mah Evan Dimas ongko bupon ongko apaan mana kiper Itali yeeh dubuk si iya nu bupon lain urang emang bupon naon sih budak pondok besok ganti kiper Itali
Ya siapa pondok ongko buntet ongko. Mohon maaf untuk yang kedua kalinya salah deui. Ternyata dia bukan Evan Dimas ataupun Ariel Noaben. Akan tetapi inilah dia pemain sinetron yang jarang digosipkan. Siapakah dia? Ucok Baba. Nges, menek, nges, aman. Publik, Ucok Baba ngarewel. Nges. Oh, ini nyawer cina kos lurah Cilebar. Hebat, awas! Ait! Mantap! Ait! Awas! Ait! Oh. Paingan atau Android aing brai-braian wae. Oh, kunaon sih tuh? Nya aya Pokemon. Tak iya Pokemon naon ieu. Pikachu. Ah. Goblok Pikachu. Pikachu huntuna hiji. Oh. Enggak usah mundur ah. Mundur. Pikachu. Saya. Aya Pikachu huntuna hiji. Anu leutik campernik. Nah. Ieu mah beda ieu mah. Ieu mah eraan jelemana. Siapakah dia? Ini saya akan perkenalkan artis ternama. Rada jendil ini. Ini merupakan artis yang sering muncul di The Academy. Apalah-apalah weh. The Terong. The Bonteng, The Tomat, The Kuai Rujak sih ya. Siapakah dia? Inilah dia, Inul Darawolong. Darat? Darat istama atu di ditu, Jakarta kan Darawolong, cengkeh kacero imahna. Ayo ngibing, goyangannya mantep. Tuh dangdan wai saring set. Udah deh, ini. Camper nih kacau yang beda. Yeay! Tehidang siapa? Lama rempong. Ayo, oh pakai selop jungkung, anjir si Inul pakai selop jungkung goblik. Bener, potong selop datot. Nyamu atau potong sama jinjet sudah makena. Ayo, maju ke depan, awas tong melenjang. Gas, kali kaliwat. Inul, come on. Hey. Rametek sama joget deh mundur. Nah yang selanjutnya untuk yang kesekian kalinya saya akan perkenalkan personil Gending Sari Enterprise. Ini yang sudah muncul dari tahun 90-an terus tahun 2000-an nges 2000-an turun deh harganya 1500. Siapakah dia? Inilah dia yang punya nama Dewi Persik. Anjir, Dewi Persik. Beda ya mah. Widi anjir goyang ragaji. Ragaji obeng ayak abe di mana? Tenang bukan apa. Siap bro. Oke. Okay. Mosaik. Hey. Goyang, goyang, goyang terus. Goyang, goyang, goyang terus. Goyang, goyang, goyang terus. Goyang, goyang, goyang terus. Terus, goyang, goyang terus. Goyang terus, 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 terus. Encan diimpus pak terus. Buset, Dewi Persik karuron. Nges mundur. Ari ngomong ayang Dewi Persik wae. Oh, suser ngesot ieu mah. Atos. 1 2 3. Atos pedalang. Eta. Hah? Isi ganteng kalem. Aing keur selek teh jeung manehna teh. Oh, nyawayana jeung babaturan mah. Aing aya teh dikenalkeun teh babaturan. Aing teh si eta mengesalkeun wae. Oh atulah, kayaknya kapaksa. Baiklah pemirsa, dimanapun anda berada, saya akan perkenalkan masih personil Gending Sari. Eta gelamun di aku. Siapakah dia?
artis yang sering muncul di Jatiluhur TV aya apa lagi? Teka tangkep sarwa di maing teka tangkep yang sering muncul setiap jam 10 nepi ke jam 12 anu banget taroba sireum anway dan renyek yang renyek puterkan nanti nana itu diputerkan ke kalir, ke kidul, ke wetan, ke kulon, angker renyek nepi ke tangkal buah nyangsang itu didinya ta. Nepi ke potong didinya siapakah dia? Inilah dia Mister Complong, Mang Complong, kapayun payun, Mang Complong, kapayun payun, Mang Complong, kapayun payun, Mang Complong, kapayun payun, Mang Complong, Mang Complong, cek aing yang ngesalakeun. Goblok. Kunaon sih mana jadi ambek-ambekan we? Cek aing tong dikenalkeun si eta mah musikan. Karap. Ongkoh we. Ya. Yeah. Gitu we lah. Malah takbiran. Gitu we. Ngambek. Kucai kisah teman. Sasa no. Parun. Teman tanya nyewi teman yang mau. Kok tadi gicel-gicel emang siap naon gitu. Nyau merengpeng atau siapa. Nggak semaju kak. Ditakol deh wae. Eh. Harap kadinya ta. Ta. Ngibing ke seperti ini. Oh. Mana kos huruf as. Aing mah kos penari Indosiar. Indosiar. Haa. Geus ngajarkeun ngibing. Kasaha. Complong. Hah? Complong. Mana complong na? Iya. Nga mana si complong? Iya. Mana atuh mana? Eta mani popolotot dalang. Teu tinggal yeuh. Iya. Coba tunjuk muka. Tanu. Jing. Goblok teh. Malah mantok deui ka Talaga Sari. Aduh aing waya ke wo ojek. Hey. Bang. Hey. Kunaon sih? Aku sedang. Teka dengin gandeng hidang pisan kahalap itu nak tuh datu malah dituturkan wae aing nyok itu mah kuaing dideuleukeun di tadi. Moal aing meureun gogorowokan wae. Sia ku aing digorowan di cing wae teu mau dideuleukeun karak. Eureun. Aya ka eraan itu. Oh, eraeun. Sia boga ka era mah. Soe ta. Boloon. Gara-gara teu ateul. Sia kos budak wae ih. Kok geuning ka handap-handap. Comblong. Comblong ye. Tanya disebutkan teh hidang dak kumaha dak geus kolot. Ulah digaro nu hareup atuh. Ya, ari lebah dinya mah liwat heula. Tong digaro. Tah kitu liwat. Ngan gagacak wae isa kali gata. Jeh. Ngirakeun jeung eta. Astagfirullah. Palahak polohok numpona mah ka mana? Kan peledak, peledak we. Untung sia imana pangtungtungna. Ya eta. Dicokot deui wae. Ini kos kieu kumaha kadaharanana sih? Geus ditakol deui wae. Duh aing mah. Sarua naon kieu? Iya tuh dah. Hey hey hey. Eureun eureun. Eureun.
Di goblok nanti buka manehna. Mane? Cok coblong? Buset. Kunaon sih Tot? Kesel tuh dak. Itu dicokot tau nak? Ya dicokot tatakol nak. Supaya, supaya nak dicokot tatakol. Ya supaya teri takol doi. Supaya teri takol doi. Lamun. Kok Arisha mau barasi kita takol? Siang nges prepare. Buset. Rilinian silahin mas. Ayaku ngesel kan jelema hiji. Disokot dua nana. Atos. Allah. Calungna. Ya. Tetap ke. Jih, sahabat mau deket mena. Aisyah lilinian. Kok eta awet calungna kolan awak ngehidang. Ngos atuh blong. Comblong ngges cop abodas ya kuat kata apa nek kata kol menek alah comblong adena aing teh jadi lurah di lembur nak dah. Lamun cina aing lurah nak, buka warga kosnya hiji aing TBC ujian lagi. Geruan. Asan ku aing mau dijirikan BPJS ya? Oh, jeung bawa baturan. Kesal tuh pada lang. Gak senar cokota, mang gitu. Saya aing nyaos ya korban sianidanya. Angges deh. Wow, nu kos dia mah apa pada lang lain sianida? Nah, vaksin palsu. Saya bahala di kecelakaan lain polio, aing nyaut jalan tah sianya. Aing kesel wae buku mentakan selek ya aing manehna. Heuh mentakan ge tong kasar teh tanya weh gitu. Hei. Oh. Aisyah matana kasaha sih? Iya. Hei. Reungeuna gerakeun leungeun manehna weh gitu. Oh gitu. Manehna mah. Hei. Oh, Syalabatan manuk aing. Menuk aing ngarti siapa adalah? Hei! Cokot! Comblong! Cokot! Comblong! Cok! Malah diigelan, ku keruk! Cokot! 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 Buset ing! Amang ka dia! Tak itu cokot. Jadi kia padalang mana? Jih malah balik dari kadinya. Gus ditakol dari wae. Hey, gus. Amang, adio. Ayo atuh. Jih. Huh. Amang kena itu. Lain-lain itu. Jih. Sepatu nyamper kan? Iya, buten. Lain. Maaf, sanes si Ojo sanes. Tah eta. Amang atuh amang nyaran de. Lain, lah buten. Sanes. Ya amang anu kumisan. Itu amang anu mimisan hayu. Nggih. Kok emang boga penyakit panas? Mang. Ming. Kalio. Aisyah ditak bata kalio. Lain itu mang, lain. Maaf lain itu lain. Amang nu make bendo. Eta amang anu mah bedo. Wah, aja. Urang deket ya, buset kudu deket bae. Mang. Sini. Nini. Ih. Oh. Tanya disebutkan burung dah, heeh. Lain itu lain buset lu deket lah ya sugan itu deket lah mang tuh ngaliat kue kadi itu di dia woi ih amang kernaun sih kernabu oh kernabubur ih
ke beki bubur keur ngopi. Tara ngopi sok mules. Eta keur naon nagok? Kuku oge beuteung nyeri. Kunaon? Hayang. Tadi ya. Oi. Ya. Buset teuing. Aya ngeusel-ngeuselkeun teuing sih. Kereget aing jadi nada. Man peledak-peledak we. Si rahasia kos bol monyet. Botak lah dieu na. Dibalik eta. Dibalik eta. Astagfirullah. Uruskeun. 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 Anjir. Anjir. Siap. Ya. Ya. Siap kuatan ngangkat budak eta. Emang kunaon teh? Sia LSM ya. Ayo. Ya sia ulah jengke atuh. Sia ulah jengke. Emang kumaha sih? Alah, geus jamret geus bawa dudut. Tah, waduh. Jeh. Batur jambetna ka luhur kunaon siapa ungku-ungku? Cokot bawa ka dieu geus. Ah, tuman. Aisyah boki. Meni meni sengit. Itu lubang tukang rasa. Eh, rekamarana sih? Nganter. Hah? Nganter. Bob, tong diantur. Saya ge tong diantur. Kunaon jadi peledak-peledak lidihnya. Astagfirullah. Ya aduh, aduh, aduh. Iya kok. Kok nu ngantri beas rasin. Parebut. Semara. Kenaon sih tot meneh? Nganter. Hah? Nganter. Tong diantar. Saya gitu diantar. Eta malah balik deui. Rek mana mana? Nganteran. Nganteran saha? Oma. Betul nganter, nganter. Eraeun. Eraeun ya, eraeun. Cie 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 eraeun. Ya sia sing bisa diatur atuh. Eh, mana tetangga tuh coba ngomong do bener. Ya, mana kudu bisa diatur. Lamun cek dalang kaditu, kaditu ulah icing wae. Aisyah aja dah wae geningan. Padahal ini naon sih? Salah itu dah. Urang kudu nyaho dedek pangadeg. Oh, jeung aksesorisna tempo pakeanana. Mana make blangkon Jawa berarti manehna ngontrak deui dieu. Oh, iya budak. Tuh, cek si babane tagogna tempo tagog naon ieu? Ieu tagog anjing ieu beda ieu. Dangongna, dangongna, dangongna. Dangong. Dangong. Halo, woi. Potongan, potongan. Halo, Mas. Halo juga. Tuh. Oh, karak nembalan. Karak nembalan. Tuh, tatanggana apaleun? Ya gering disebut emas. Nya orang Jawa. Oh, emang nu make blangkon orang Jawa? Ya Jawa, Jawa. Oh iya. Halo Mas. Halo juga. Iya goblik. Sampean saking Jawa ya. Nggih Mas, nggih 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 nggih. Sampean saking Jawa? Nggih nggih nggih. Oh ya biasa we atuh. Ngomong-ngomong orang Jawa mending nggih nggih nggih. Nyaho teh nggih. Padahal mending ngece. Ya nggih geng, urang ngarti. Nggih. Naon sih nggih? Nggih, dengerin ya. Nggih itu sesuatu yang terbuat dari kejo. Ah, terus? Kejo na can asak. Itu enggi. Oh, gigi. Oh, nya beda sauting atuh enggi jeung gigi. Buset eta irungna meni kos leuk lohan. Naon, naon kitu kan dumuk. Ari enggi naon? Mane boga utang 100.000 tadi datangan tadi ditagih.
setagi tungke ku dep kolektor. Ditagi. Oh, enggak ah. Iya, sudah saya geus jelema hiji ge ngomong, pusing. Oh, sampean saking Jawa. Nggih, Mas. Sopo iki, Mas? Oh, Kang Mas iki kula ndara boten wenten blinggawak. Opo? Ndi? Goblok genahan. Nggih. Aing kakarean ngobrol jeung orang Jawa aya bulak-balik. Dengekeun, dengekeun lain ngobrol wae aku hayang bisa Jawa. Hebat. Halo, Mas. Halo juga. Sopo iki? Oh, Kang Mas iki kula ndara boten wenten blinggawak. Opo? Padalang, naon? Aing hayang nanya. Oh, nyancuk di bang nanya. Et aing meuni ngarui dah. Udah batur teh buah ngora meureun. Nanya, Kak. Sing. Halo, Mas. Halo juga. Aya suaraan. Oh, nya hirup batur oge teh hitang. Halo, Mas. Halo juga. Gantel ada orang Jawa aing mah. Jawa. Halo, Mas. Halo juga. Buru tuh. Sebangun ku kesel. Sopo. Halo, Mas. Sabo deuteuing. Nggih. Dilateng. Jawab atuh. Aing hayang opo-opo ye. Langsung. Halo, Mas. Halo juga. Sopo jarwo? Ayo sia, aing teh bisaan. Ayo sia sopo jarwo? Sabar ya, Bos. Sabar. Film kartun goblok kita mah. Iki make iki tata ngene kita. Halo, Mas. Dede coba. Halo, Mas. Mas, halo. Ya kadi itu atuh sia teh. Kurang jadi kaing. Halo. Iya. Buset nih. Tarap di amat sih. Etamik. Halo, Mas. Halo juga. Halo, Bu. Rumah halo. Halo, Mas. Halo. Kalem nyantai ulah. Ibu nyantai kok buru-buru rek moro amana. Lila. Keur main kakarak dibawa-bawa dipaksa ditawas ka diana. Ya aya mau tanya. Halo, Mas. Halo juga. Opo sampean iki anak sikian? Oh. Aya dua siki ye. Anu hiji mah sanglir, aing kaluhur. Basa Jawa, Jawa. Halo, Mas. Halo juga cek ieu ge. Opo sampean iki anak sikian? Wayakin ayakeun siki. Halo, Mas. Enggandeng asya. Kan halo Mas we. Perma aing sopo jarwo? Dengekeun mantan. Iya. Halo, Mas. Halo, Mas. Halo juga. Siki opo, Mas? Siki salak. Sarwana jeung si lain. Asya salak pondok. Buleut pasti peseke buru. Alah. Halo, Mas. Aing geus nanya. Halo juga. Ceuk rek nanya mah. Halo, Mas. Halo juga. Kita udahan aja ya. Emang kenapa? Soalnya papa aku senangnya beng-beng yang dingin. Kalau kamu siap beng-beng yang buruk. Kesel tuh dah aing mah. Jawa. Ya Jawa teh aing musingkeun bodo teuing. Sing bener sampean saking Jawa, Mas. Oke, Mas, geng. Sopo iki? Iki kula dora boten wenten linggaw. Bener hebat. Jawane sing ndi, Mas? Nganjuk. Hah? Nganjuk. Oh, nganjuk eta. Halus ya anu berebes teh lain, anu berebes ka ditu nganjuk. Duduk. Jawa Timur, Jawa Timur. Duduk naon duduk? Hah? Duduk lah. Duduk naon? Duduk teh lain. Oh, lain. Oh, berebes. Oh, duduk. Tegal. Duduk nganjuk. Nganjuk Solo. Duduk nganjuk. Jogja mono. Jogja. Duduk nganjuk. Nganjuk naon? Nganjuk baju ojong samping. Goblok. Sugante. Kuna nganjuk baju ojong samping. Arek nganjuk motor duit minta kuat. Minta kuat. Minta kawat. Minta kawawan. Motor duit ra. Oh. Beh dituan, nganjuk itu nama kampung. Nganjuk teh nama kampung. Lain nganjuk ngiridit. Nganjuk beh dituan ngahutang. Teh hidang. Weh, Mas. Sing bener ning endi?
Kono ke nganjuk ke ngali pak ngali ngali. Oh ngali. Oh pindah ngali. Pindah. Ke ngali. Ngali bener. Ngali ke nangani Jawa Tengah nih ke. Nge. Ke Jawa Tengah ngali Jawa Timur ngali. Iya bisa te. Iya kota ngali. Iya bisa te kok konsep te ucang acung. Ayo bisa yang ngecepret wae. Sing. Ngali ning di mas. Ningkulon jaman ningkulon. Oh dulu. Ningkulon sekitih wae kulon. Sleman sih Sleman. Sleman. Duduk kene-kene wae dulu. Sleman, Sleman. Sleman ora ono, Sleman udah meninggal, Sleman. Siapa Sleman mana tadi? Ah, temani Solihin, lho. Maksudnya Sleman. Nek kene wae, kene. Sleman anu dekat Slempak. Lain Slempak. Sing parek Pekalongan iki, Kak. Tegil. Ini Tegal. Oh, saking Tegal. Iya, ayo orang Jawa kos ieu nya. Oh. Poho kalembur sorangan. Saya tara mudik sih sih kan iya. Iya. Tegal sih Tegal. Padahal. Tegal. Tekang mene nganggo apa? Ya nunggang mobil. Oh, nunggang. Ya, biasa we tuh mobil gitu mobil. Oh, ya kan orang Jawa. Wong Jawa telep ki. Ya Jawa ta meneh telep meneh mobil. Ya, orang Jawa kan nunggang mobil. Emang mobilnya mobil apa? Mobil bus. Wah. Mobil bus menurut orang. Iya. Mobil bus. Mobil bus. Iya, mobil. Entah maki atau maki mobil bus menik mobil embus. Ya orang Jawa gua sih. Oh emang lamun orang Jawa ayah huruf B diharapna kudu make M. Nggih. Batur dheweke pakai huruf B kabeh. Oh, lamun ngaran jelema bisa mah? Ya iso. Iso. Nggih. Lamun nyebutkeun Budi, ya Budi. Budi. Heeh, ngenahan nya. Embudi. Lamun Basir ya Mbak Sen. Anjir. Lamun Birin? Yang Birin. Lamun Baban? Yang Bamban. Lamun Kurdi? Hayu atuh make em. Ya ora oli. Oh, naon? Kurdi ki ora oli. Oli naon? Oli samping. Oli gardan meureun. Aduh, tekang meneng nganggo mobil. Nggih, nunggang mobil. Lewat endi sih? Anu King Cirebon. Oh sing oh kerancinya nah. Anu anyar teh Cipalinya Cirebon pejagan heeh nyaho pejagan anu Brebes teh asup Cirebon Cipali Cikampek Cipali henteu atuh bari keranci heula Cirebon Cipali Cikampek Cikarang Kaliwat atuh Kaliwat Cirebon Cipali Cirebon Cipali Cikampek Cakung Kaliwat kan di Karawang nih Karawang Cikampek Cirebon, cek siapa ya? Kesel itu mah. Bila aku ngarep itu meni cak. Eh, cekampek. Lamun sih arep nakon yang bener. Hah? Arek nanya moal. Nanya. Nanya naon we. Ya iya kalau ro arep nakon. Aitan aing penasaran wae. Kalau ro iso ngomong Jawi ya wis menang aja takon wong. Oh. Ya iya kalau ro iso ngomong Jawi menang bae gitu. Kayak paru asli lebar kan ngomong Jawi ini menang bae sih wae. Guri ya. Terus ya wis kalau ora iso ngomong Jawi ya takon wong kes ke mlebu ke nang guri mangan yo kecap sing ngarep mulo nah. Keke kok geni sih eta bisa bahasa Sunda? Ya iso. Sakumaha Sunda nak? Ya setitik-setitik. Ai setitik-setitik non? Saeutik-saeutik. Oh, saeutik-saeutik. Jadi Jawa mah setitik-setitik. Setitik-setitik. Ya setitik-setitik. Kadituna? Ya koma plus kena kono we. Geus koma? Ya modar ke. Iya. Teh hideung. Lain padang nukosnya ditanya kumasi nanyakin deh kota naikin kota tak ya lamun nanyakin ke kosami kumah ya takon kita nanya oh, takon tanya okay. Lamun nanya kosami ya kosami ya takon kosambi oh gitu lamun nanyakin ke kelari ya takon kelari lamun nanyakin ke badami ya takon badami lamun nanyakin ke jalan tol takon anu ke jalan tol ya bedami kono kaya ngetan ngulon menengku he ayeuna nanyakeun jalan tol ya, takon iya ike jalan tol takon jalan tol takon apa iya iku ke kok gisa malah cerik isin aku isin isin lebah mana sih bisa sunda tadi kumah nanyakeun jalan tol maka bahasa Sunda salah re ya, takon apa sih? Takon mamas jih nyepir aku jadi takon mamas mamas anu budak mamas masih cilik
Mamas nek wong kene kuwi si Mamas arane. Budak tanya. Ya wis takon jalan tol. Takon jalan. Iya. Lu. Iya. Buset eta matre coblok-coblok sih. Jenenge sampean siapa sih? Siapa? Jenengan. Oh, jenengan kula. Nggih. Mas Complong Jaya Geni. Wani. Tet dawa. Kos dalang wae goblok. Arane dawa. Ya iya. Panjang arana. Ya iya dawa ge. Kayak Mas Gatot ke Jawa. Oh, kos Gatot Braja Musti. Wah, gitu. Nah, siang ke ditewak. Ya. Urusannya apa? Gatot sing Gatot, kula ni sing kula. Ari mana saya tadi? Mas Complong Jaya Geni. Oh, anak artine? Ya anak artine. Wah, alus ya. Yeh, lamun Complong artine apa? Ai Complong teh paranti nginum. Oh, Sunda. Dijieunna dina plastik, hargana 10.000 tilu Complong ngaranna. Kok siapa anu sok diwadahan make mobil komuntung parabot, parabot. Siap muk meureun. Emuk. Buset eta kuring. Goreng apa artinya? Ari Jaya. Ari Jaya teh olah kerara, olah kenapati Jaya. Oh, bener. Jagoan dia, halus ya. Tah, anu hiji deui Geni. Ari Geni teh seuneu. Jadi lamun Complong Jaya Geni dihijikeun? Complong di gurumus ku seuneu, leeh-leeh sia aing teh. Moal teu ngecelakeun teh aing mah. Ah, ning Sunda tungtung. Hei. Sia geuningan eta bisa Sunda geuning lancar. Emang urang mana kitu urang? Nyanyi orang Sunda. Nyanyi ulah tuh siapa mimpi jajawaan. Nyanyi malah jajawaan. Suka siapa dengarti gitu. Eh bener kenyahun. Mantas siapa hidup gaul. Gaul. Daun atau daun. Nyalai masalah gaul. Lamun Sunda ya Sunda ngomong. Ah, dasar tutubi ma andui siapa. Tutubi ma andui. Aisyah kan tutubi ma andui. Kuku bima anggur bego. Tutup bima andui anak aing ngomong kos kitu abah minum tutup bima andui nya mendingan aing apang adem tai adem tai adem sari tudah sih di kos kitu-kitu ya lamun bisa Sunda ya Sunda ulah sok ngomong Jawa nyerakeun bisi salak bisi kacaletot urang-urang keneh nu era di luhur panggung. Mata ke jero mah kudu sakola diajar kos batur hirup mah teu ngarti be bisa. Emang bener itu. Bener eta orang Sunda? Ya Sunda asli. Emang urang mana kitu? Oh. Orang-orang mana? Orang Karawang asli. Oh, halus ye Karawang. Sarua berarti di kabeh ge. Karawang. Kabeh ge di Karawang. Di Karawang di kota mana? Lah, di Ciketang, di Ciketang. Ciketang. Ciketing ya oge. Ciketang. Di mana Karawangnya? Di Kelari, Warung Bambu dinya. Warung Bambu. Oh, di Warung Bambu emang di mana sih? Oh, buset lah. Deket sih kan aja urang, enggak urang ke di Warung Bambu. Tapi aku tuh apa, Dot? Ah. Tapi Salembur. Bener di Warung Bambu. Apa nih mah aing mah di Warung Bambu anu rek ka Gorowong tangke aya jalan kareta. Tangga liwat jalan kareta belok seutik tah imah aing. Buset, ah deket ye. Tatangga berarti. Tatangga, sakeuning tara katempo. Tara kaluar jigana teh. Aing asal isuk mangkat ka Jati Luhur TV balik sore aing. Ya bener ti Warung Bambu. Ya imah urang asup gang, gang ka tilu, ti pos eta dan teh pintu. Iji, dua, tilu asup ka jero. Oh, eta di dinya aing sore wae. Emang di mana kitu? Asa nepi ka gang asup ka gang imah aing tanya hareupan musola. Buset, tatangga sigana padalang. Wah, apaan mane mah deket aya kontrakan tilu teh. Urang mah deket kontrakan. Apa eta kontrakan aing tilu eta di dinya hareupeun hareupeun kontrakan deket musola nya heueuh nya hareupeun imam musola aing mah hareupeun musola musola hejo eta cenah eta geuningan sarua geuningan deket cenah sarua teh urang ieu lah buset nya ulin atuh ka imah ieu imah urang warna biru nya sarua aing warna hejo biru eta di dinya bakasia mana ta pagerna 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 eh bodas cet bodas pagerna. Jadi anu disarolokeun teh sarolok kitu. Da lain make beusi make awi imah aing mah pager rage. Asa disarolokeun potong, asa isuk potong. Ngapa geus gantian pager aing mah? Eta mah imah urang. Aduh geura pok sia ku aing sia nyehonan wae imah aing. Ya eta mah sok didangdana ku pembantu urang. Pembantu. Heeh, eta jelema lalaki. Jam 7. Da aing isuk-isuk asa jam 7 aing sok ngandangdana pager aing di dinya.
Pagar aing asa isuk rusak, aing ngadangdana pagar isuk-isuk. Imah urang eta mah aing punya ku aing ngadangdana imah batur goblok sama. Ya indung urang ngaranana Siti Mariam. Pamajikan aing goblok eta mah. Gua ngaku-ngaku atuh. Sia mah sembarangan wae ngomong teh. Pamajikan. Lah heuh Siti Mariam pamajikan aing. Apaan indung urang? Indung sia. Hoca. Eta hoca. Siti Mariam indung urang. Pamajikan aing. Lamun Siti Mariam pamajikan mana ari urang? Itu si anak aing ngoran. Oh, jadi anu sok ngadangdanan pagar saha tot? Lain bujang goblok eta aing. Dijemput pembantu eta bapak sia mah. Aing disebut pembantu, goblok budak eh. Ya. Hidang. Ai shit teh wae kitu ka kolot sia. Orang teh bapak sia meureun. Gengsi, gengsi. Iya, kita ngela. Kamar, kamar ya, kamar. Nanya kamar, di mana? Naon nanya kamar naon? Kamar, kamar mana? Kamar harap. Kamar air diharap, sia di tukang. Oh, gening. Oh, itu. Oh, jadi saya iya teh mana kukulibakan di imah orang, mana bapak orang? Duh. Entah, ayo tukang beas dah. Itu hidang sia menyalah. Asal sia keluar, ayo ngasuk aja roh. Aing ka jero sia kaluar. Geuning sia kamari aing rek hese jeung masia geuning sia geus aya di kolong ranjang geuningan. Yeah. Buset padalang urang karek ngeuh. Salila ieu teh mana bapa urang meureun. Astagfirullahaladzim. Aduh mirip-mirip tat. Lain buku de. Ah horoy mun horoy ah. Ah horoy ah. Asia horoy-horoy kok kan sia tadi mantek jeung aing bareng pan. Eh heuti motorna mah Honda bareng. Tapi kuno di dia kos. Ih, bener ya. Naon? Mana bapak urang? Atau si otot itu. Mesti nolang. Si ereng aku bapak aing. Ji, lain. Di lain. Enak mah kieu weh. Segala rupa ge perlu adanya klarifikasi. Ngomong ya mah bahasa namanya modern sia klarifikasi. Oh, supaya jentre, supaya jelas. Aina nanya kieu weh. Kartu kakak aya di mah? Punya boga aing ge kartu kakak mah. Warna naon? Biru. Kita warna naunya ya warna biru aya gambar garudaan. Oh, geuni sarua. Tanya ka palurah bener entong geus kitu sok atuh kakak. Sarua geuningan kakana. Oh, aya. Eta bener aya gambar garudaan. Oh, tukang aya gambar garudaan dah dina ayaran jelema. Maneh belah mana? Tah, aing di juru aing tadi dinya. Dina kakak teh ngaringkae kitu dari juru. Nyepang luhur ngaranana goblok teh. Oh, tuh hidang. Maksudna di kartu kakak maneh lebah mana? Yeuh. Buset, aing di lebah mana? Aing di parapatan kene hadna teh. Nya aya pangluhurna ngaran aing kepala keluarga. Kacomplong teh kepala keluarga. Oh, mana pangluhurna? Ya heeh, Mas ya di handap. Tah aing luhur Mas ya di handap teh pan eta teh jadi siang kena pan. Wow. Si eta mah kos kitu sih ya. Urutanana maksudna teh urutanana teh pan numitina urang pangluhurna. Kepala keluarga terus awawe pamajikan urang terus anak urang dihandap dulun kekek kagen cet gue antep ngahulinan wae sih mah kedeng di teman-teman wae ya akan diukur wae sih teh mana di luhur indung urang dihandap handap urang panghandap nak berarti aing kolong risbang meren di tulisana tulisana toh batu tulisan ketikana aran urang teh ya di luhur tah kepala keluarga. Tapi kadang geus dicek chat again sia nyaho teh again. Nyaho aing teh ngalisuk mah sia sang nyuhu ai kada aing geuningan again. Energen goblok eta mah. Again teh kemiripan. Kemiripan kesamaan tuh model pawawan. Terus jeung anakna pan anu dua tadi itu ada kemiripan boh tingkah laku beungeut tah coba aina beungeut sia. Jum-jum, dijum. Dijum. Sarua teh di jung. Eueuh kemiripan-kemiripan mana? Ari mana kumaha sih? Emang lamun hayang mirip emang aing kos kumaha emang aing? Da beungeut maneh mah kos Busti nu Agung. Beda jeung maneh? Lah beda padahal. Ari maneh? Urang mah ganteng. Ganteng. Ari bapa maneh? Ya aku kos Tata Kol Bedung. Hah? Kos Tata Kol. Coba. Coba siang ngonah we ngomong ka aing ka Kol. Tata Kol Bedung teh pan. Aing kos Tata Kol Bedung. Goreng. Oh. Mana bulut pan bulut oh berarti maka lecen pan teh lecen nyaho Tata Kol Bedug malah mun aing Tata Kol Bedug berarti masia bedugna no. Oh geuning bisa kitu mah urang jadi bedugna oh terus aing ngadulak jeung masia borojol teh sia pan oh.
Berarti aing ladang ngadulang meureun. Oh, aing ladang ngadulang jeung Mas Sia tah. Bener urang saksina ge. Tah, urang nu takdiran. Tah, saksina. Tah saksi blong. Saksi. Emang Sia nyaho kitu aing keur ngadulang jeung Mas Sia? Kan urang mengintip. Iya. Apa Sia mah incu aing goblok? Ya berarti Sia can aya. Bila ku incu jadi nyaksian. Hidang. Incu aing nyaksian aing teu ngadulang teu hidang. Budak teh goblok teh teh. Pan dijurukeun ge paneur anyar keneh budak eta. Nya mah Mesia ge anak aing heula. Ya anu kieu we lah. Ieu bener. Bener-bener. Mane bapa urang? Baca si Ocot. Cang caya keneh wae ka aing mah. Teu percaya. Duh aing si bodoh hidang teh kitu sia. Ya diinget-inget sebulan pong sugan aya isi masalah atawa ya isi kenangan anu pahit jeung anak jeung kolot harita di mana. Anya si imam mah boga perasaan we hirupna. Beja teh beusing manehna inget keur leutik. Aku sia teu inget sia keur gering salapan poe di rumah sakit saha nu nguruskeun. Tah inget teh sia harita. Oh, oh manehna pernah gering. Heeh, aing ngalongok ku sia. Heeh. Mamain calung kabeh ngalalongok ka sia. Di Dewi Sri sia. Di Dewi Sri sia aing ngaringkel aing nunggal peuting nungguan sia. Asal asih pusing-pusing aing di dinya di Dewi Sri aing mangkat. Heeh. Ka seher. Sama bong-bong deket mending dijelaskan. Heeh bener padalang. Ya ingetnya manehnya. Gering. Nah siya gering rumah sakit di Dewi sisa 8 poe sana nguruskan. Iya. Sama lain aing mada sana nguruskan mau aja batur iya. Iya siya. Iya nges atuh ngerake di. Gandeng asya. Dengekon, dengekon. Siya selalu jeng ngabolekan generasi aing. Banyak ketenya aing jadi anak. Iya itu tadi mah gore. Aing kurang kumah aing aku jadi anak. Sedih. Kus atuh. Ngerakeun ya aya eta ih aya palu aing teu nyama dina kartu kakak koy dipiceun sia dicoret ku aing ge geus atuh geus tibang heureuy heureuy sia ya salapan poe gering rumah sakit sia ngaringkel we bapak ieu hayang mandi aing nya ah jadi anak ku aing di pandian tuh woni aing kurang kumaha ka anaknya anak geus ba sia hayang nginum salapan poe rumah sakit bapak hayang nginum aing nya ah ka anak ku aing di inuman ku nya anak geus bang geus Asya aya nama bisa geus kitu lah. Tadi mah heureuy, Pak. Rasa bener kitu lang beuheungna ayeuna mah do mun kitu mah. Yo de sia tetot. Cing saha sa jalma anu doraka ka indung bapana mah ka pangeran mah ngahampur lamun tadi hampur ka indung bapana. Amun sia teu percaya aing susur ka CR. Arek nahaon ka CR? Bapa aing ka CR. Sorga maksud. Geus, Pak. Geus Pak. Wah, aing mah tak karasaeun keun we. Jadi mati bangeureun no. Mah. Mantak jadi budak mah ka kolot kudu nurut. Geus Pak, geus. Nyeri meureun diomong kitu mah ku kolot. Baru kangen teh mantak jadi perih cenah ge. Tadi mati bangeureun no. Siapa ngomong kitu heureuy? Aing mah nyeri perih aing ngalah ngomong mah. Enggak sebetulnya kudu perih. Ampura, ampura. Aing mah kurang. Kurang kumaha aing? Nyari perih aing mah. Nyeri kunaon, Pak? Aing nyeri aing yang mana perih? Nyeri kunaon? Suku aing katincak goblok. Karma suku aing bodoh eusi ditincak. Siapa? Ampura, Pak. Mulai eri-erihan yang non tanya-tanya Pak enggak satu kecuali goblok sih teh goblok kecuali kulit gitu eri-erihan teh eri-erihan lain tadi mati bangkerai doang oh mantak ketat ayo hirup kesing mikir orang maya nguruskan di orok berem indung siya mengangandung di 0 bulan ke 8 bulan dengan rasa arah dengan rasa pusing digegendol siya kemana oge Pak ayo na siya gesgada bisa malik-malik kan kakol namun gesgering masya nguruskan aing-aing kene nah kolot maka anak kok siya gering di rumah sakit bapak hayang dahar ku aing dihuapan ku aing ke anak siya katirisan ku aing disimbutan arunya sia hiji mangsa tengah peuting jam 2 ngahudangkeun bapak hayang kii aing punya anak-anak pan sia dikihan ku aing aing kurang kumaha aing jadi anak iya pas lebar dikihan aing teu panuju ya sedih ya ah goblok ke anaknya ah nya nya ah pengen aing budang sare hanseun wajar atuh hanseun saeutik mah pak rumawas pak memang seueur dosa seueur hilap hampura dede Hah?
Dede hampura pak. Dede Bagong beren sana. Ayang sebut Dede ku aing. Ame romantis teh ya. Ya romantis teh si Dede biasa kita nyebut Dede. Pah. Papa. Ayo atuh geura lumpat. Tong papa wae. Maksudna anu ieu teh supaya kos orang perumahan. Nyalian orang perumahan ge beda atuh. Ded. Ai ded nah emang aing sisa sih. Dedi teh Dedi. Oh Dedi. Oh ayah gitu. Ded. Don. Kenapa aing ded sih jadi Don? Pap. Saya nyebut naon sih nyebut pak saya itu ngerti. Ada kos Pak Wawan tadi gini anaknya nyebutnya pap. Pau papa. Pah. Pih. Pah. Siapa apa nih ada adegan sedih. Aji dia jadi kabawakan aing heureuy. Papi atau papi papi. Ah. Papi. Papi. Itu. Pipa. Ayo aing ngere pake galat cai kesian. Ih, adegan sedih. Papi. Oh, papi. Papi sujud ya. Papi. Naon? Papi. Tak bisa. Pokona aing penting ieu kudu balik ka nu ngora. Salah aing mah. Ya. Apa enggak adegan sedih? Kunaon jadi adegan pasia deui. Bener-bener. Salah ngomong teh. Pah. Ampura sasalaman. Ampura nya. Dede. Hampura bapak kasep rumaos isi bapak leur dosa sami tadi tadi teu karasa ampura ya pak mohon tah kitu tenang pak romantis katanya aritos minta hampura mah tenang cium tangan teu atos saha manehna nya salah atu hey salah salah balik deui salah tempat salah salah tempat salah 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 Papa, Dede, Dede datang Pak. Jeng saha kasep, jeng Bagong. Hampura Pak, Dede. Tadi salahan. Dihampura ke Bapak Dede. Salahan sum tangan. Hampura ya sakar. Salah Bapak. Tempat. Atos berlang. Atos. Saha nu sum tangan nak? Nyangker mana nak? Sujud atuh nu bener. Sujud. Sungkem. Sungkem. Oh, oh. Papa. Aduh, kunaon dong? Papa. Siapa pedas-pedas teh? Ya tuh. Bapak sia kasungkurkeun. Menih negeun. Apa cenah tidak sungkem tadi kumaha sih? Sungkemnya sia mah nu aing teh merak teh hidang. Sia mah prangsana ngungkilkeun meureun. Tah. Tah nya hon tah. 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 Urutan sukuna. Oh, di urutan. Bener ngeunaannya. Dicing. Oh, dipencet. Ingat, aja. Aing meletok adik. Ingat, ingat, ingat. Siapa pemaksaan siapa? Can aing can terak mah hayu we. Papa. Papa, Dede, gedeung pah. Gening carang. Carangna mah kok masih dicabutan bae. Geus padayang ah jadi nanti jadi ngurusin jelema ieu. Sing ge tong ditanya tong dikukumaha. Teu nya geus eta mah bapak maneh bener. Ya oh jelema mah kudu ngaku ka kolot mah. Sana jadi panggung ya atunya biasa we. Panggung biasa we urang nyirikeun teuing. Akur. Bung ah. Akur. Bung sia mun aing bari sok bebeja ka masia. Ye, akur hayung. Aing aya awe kiceup, ke si awe eta kiceup, ke aing kiceup bebeja sia mah ka masia. Eta sih kuning bagi kiceup-kiceup. Mun nya eta kiceup aing perih beureun. Eus sih. Atu pacan teh. Geus. Dulur kudu akur atuh ah. Ngomong-ngomong deui sia. Moal. Aing mah lamun sia ngomong-ngomongkeun kolot aing mah hidup. Geus atuh. Menges. Padalang atuh. Blong ieu teh dina raraga naon sih kalah hareureuy wae. Tah ieu tang. Cik baca heula nu bener taroskeun. Oh, ka nyaho sia mah hidup teh. Aya tenda ruang riung itu tempo. Aduh meni. Rame pani teh. Reueusnya. Acara. Raraga naon, Blong? Ya. Itu pan seueur jalmi seueur tamu undangan berarti teh raraga Agustusan ieu teh. Nggih. Nya kaliwat atuh ayeuna bulan naon? Ay kamari sih. Kamari Agustusan mah beda atuh lamun Agustus merah putih ieu mah lain. Oh, beneran.
Iya teh di nararaga lain Agustusan. Nanti Muludan. Jauh kene. Oh, jauh kene. Ya teh wali matul urusnya. Wali matul aurus padalang nikahkeun. Wali matul aurus. Nah, aya sena urang sambung doa khusus ka panganten. Sae. Mugi panganten teh sing panjang punjung panjang yuswa. Amin. Panjang jodona. Gitu sing pahit ge tir pahang tulang sarendeuk saigel sabobot sapihanean. Kacai jadi salewi, kadalat jadi serebak, cing janten keluarga nusakinah mawadah turubinuh warohmah. Amin ya rabbal alamin. Ayo ah, urang teruskeun hiburanana. Ulah hareureuy wae ah. Leuleuy. Rombongan gending sari nu dipimpin ku Ang Ajar diasuh ku bapak opa bapak ibu sadayana nyanggakeun wilujeng tepang kasadaya kaondang mugi kersama hapu calung kahiji Mang Nana nuka dua ku Mang Aja nuka tilu ku Mang Ana nuka opat ku Mang Aya eri nuka lima ku Mang Jom nuka genep ku Jang Otot di sarengan kuda dandar so nyangga ke ibu Ratna hoba ngadoa parantos parantos kurang nepangkeun bieu parantos nya mohon sok geura prung manggung prangahaleang di ieu wewengkon geura tembongkeun pangaboga urang pangabisa urang keahlian urang di bidang seni. Oke, sok jang ah hiburan. Pokona tot kieu tot di sindang palay urang pan ngawitan deui nya. Mohon mohon urang tembongkeun bebukan urang masing-masing. Oke. Sok sanu teu lah. Ye, sima keur mah awak kos kitu. Pantakarak deui urang nyalung di dieu. Oh, kedeng heula atuh ulah nyebutkeun kudu nembokeun bebogaan. Kita padalang dieu tembongkeun cenah bebogaan. Ya, sakitu teh tatangga dalang pangdeukeutna. Lain bobogaan belakang bobogaan tapi oke boga iya pangaboga lain bobogaan ayo kalau hari raya ngobrol nih ngobrol nih ngasihnya jadi ribut ayo kita tembongkan iya pulang anu maneh lah weh maksudnya naon iya siapa wanteran iya naon ini siya tembongkan ayo tembongkan wah ini kayak ngaburiak ibu-ibu tuhidang pokoknya ngaburiak anu aing teh make helm. Yeih. Maksa teh kumaha bieu teh padahal? Itu kene teh. Teu nembongkeun pangaboga. Pan tadi pangaboga pangabisa keahlian urang di bidang seni. Nembongkeun pangaboga pangabisa. Pangabisa tembongkeun pangabisa. Nyanyi. Bisa ngibing-ngibing. Bisa banget. Oh, bah. Kok bisa truk dina teh? Sok selengian bisa naon geuningnya teh heula. Bisa nyanyi. Coba. Lagu naon ya lagu malo oh, oh. Lagu Sunda maju ada sok nanyakeun teh sok ya lagu Sunda lagu juru kawih baheula apal seuleuy rek nyanyi ya rek nyanyi paye tangkal ngibing tukang ngibing jago sa Indonesia ya aduh kurang kira mun ngibing mah jaipongan ya arek jaipongan arek joget arek batawian boleh halo halo aya ya ieu ya ya sok cek nah ya lus aya pamundut laguna pop Sunda bisa lagu ieu Dadali Manting loba lagu Dadali Manting Dadali Manting ti peti asik ngalayang ka kalayang
nu amis amis sarupani ngabungbuahan naon bae nu kapangi ye dadali manting atuh eta mah ngalenggorna ka mana. Dadali manting yang lain gitu. Dadali manting hati peting. Benar, benar, benar. Ngelayang kakalayangan. Benar kita mah. Amin. Neangan amis amis. Lu lawas ini. Sarupa nih ngabung buahan naon bae nu kapanggi. Aisyah itu nyanyi ke mana? Aisyah aku nonton ke lagu anak sekolah. Anak sekolah kayak judulnya sama lain dadali manting itu mah ngaleos nak anak Nini Nenti. Sungguh karak ngadengnya inget di lulutik itu karak ngadengnya ngalagu yang anu amis-amis sarupan yang bumbuhan naon bayan itu sama pupu lain Nini Nenti ki nanti ya nah cukup tetangga ainge iki nanti apan akina geus mau tinggal ninina ye siapa mah nguruskeun ninina henti jeung ki nanti beureunan dadali manting mah bener anu pupu lamun pupu pupu ki nanti lagu ki nanti anu ki nanti teh budak leutik bisa ngacung babaku ngacungna peuting henteu jelema ieu ieu datang deui lain ngacung budak leutik bisa meureup ngapung yana. Budak letik bisa ngacung ngapung ngacung ganggu wae mana-mana tuh kajian ini guru senior anu geus pangsion ge budak letik bisa ngapung budak letik bisa ngacung ngapung ngacung saya geningan ngacung budak letik bisa ngapung budak letik bisa ngacung iya gede tapas ya lantaran ngacung aing teh pangsiunan geus 4 tahun neng di mana-mana budak letik bisa ngapung budak letik bisa ngacung gede antep pas ya ngacung aing siapa sih pas jemput-jemput budak letik bisa ngapung lah ngacung ngapung belum ngacung ngacung ngapung nah kuno isi dicokot ngapung batur ya mang ya benar ya budak letik bisa ngapung budak letik bisa ngapung babaku ngapung napeting nah muri lingkak kalayangan neanganu amis amis dodol sok dodol amun teu amis puncit aing loba nu amis apem kunaon sia ngomongkeun nu amis amis wajit amis wajit ya pangabeki aing kakar kalapa ye yo beak ku gula beureum mah amisna beak ku gula beureum mah beak ku gula beureum ngoron gula beureum teruskeun teruskeun antara lagu Sunda tuh dah ha antara lagu Sunda coba di dia isa subuh. Ya atuh amena malah jadi selawatan nadoman. Emang kunaon? Eta mah nadoman di masjid di musala. Dia Isya bela, meme Isya magrib heula. Salah. Sia salah di mana? Salah nang ngaco wae sia mah. Oh, apa lagu Isya bela? Oh, sia tara salat sia mah hirupna. Pepatan ku kolot teh. Ya apan? Ya Isabella. Ya gedeung sieun teh si gedeung teh geus sareng mangkat ka Mekkah ka haji pira ku sieun teh nya salat-salat acan. Iya Isabella. Meme Isa magrib heula. Salah. Salah di mana salahna teh hidang. Oh. Eta sih. Isabella kunyah heula kan meme Isa magrib heula kok. Yeuh hidang pira ku aing subuh heula mah. Lain carekan ustad aing. Ari waktu sholat mah bener meme Isa magrib heula. Apa ieu mah keur nguruskeun Isabella? Oh si Isa. Isabella kurang jadi meme Isa magrib heula. Ngadoman deui ka dituna. Nya heuh emang ngadoman eta mah ka dituna. Lamun ngadoman khusus aya tempatna. Oh nya heuh eta mah teu beda nu maneh aya asa pe Jumaah we.
Isuk kok indung urang? Ya isuk-isuk ya pan geus marangkatan mah hidang enem teh di bejaan. Oh kitu, Bro. Ya, ya. Anjir ayah goblin. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya naon? Aya anu asin eueuh cenah kitu. Uyah eta mah meureun. Tapi bener nya? Urang kamalikeun embos ya. Ya pan indung mana asa isuk geus pake kurudungan. Heeh. Ka musola ka pangajian. Bener. Balik jam 10 jam 8. Bener urang nempo. Pan bae lama hese pan teteh. Eta sok ngadoman wae anu urang ya heuh pan kamari mah. Urang ditanya teh. Cing teh aiman geus geriman wae keur ngapakeun nadom cenah kitu. Eta mitina mah kieu. Kitu hukum. Mitina mah. Si horeng teh ya pada balanja anak wae dikurangan gernyang wae. Ai sua teh kana mengapa ke nadoman. Tapi nadomana bener sarua teh anu astagfirullah. Oh baba yarun astagfirullah. Oh bapikiran astagfirullah. Bayaran naon? Aing motor can kesetoran. Eukeur mah motor can kesetoran sia Bang Embok toko 3. Adena ieu kategori aing sirah. Lamun sirah pak geblok dewa kan ieu. Nya heueuh atuh geus dumuk eta teh Bang Embok eujeun ngepikeun ka tadi setoran. Ah itu mah masia anu kitu mah mun lawora nyokot teh meuli ka ditu ka dieu. Heueuh dumuk eta mah gede. Terus papa kan ngambek kene masalah eta nu sapoe 1000. Heeh, hayang teh ieu. Geus atuh aing nyokot Bang Embok, Bang Embok eta nu sapoe 1000 baju nyokot kene wae coba. Ya timbang sapoe 1000 atuh, Pak. Heeh, sapoe 1000 mending mun hiji mapan dina papalang teh buku kuat ngajajar. Aya 30 mah. Kok 30? Isuk kene geus kucuk-kucuk datang. Assalamualaikum, aing keur rek mandi. Cang teh aing make anu-anu kene. Waalaikumsalam, Nong Jang. Ya cenah sapoe 1000. Tempoanna di dinca cenah dina papalang. Bae teh teh isuk jam 6. Astagfirullah. Teh aya cenah pas 1000 tertulis geus sia, tuliskeun. Angkat teh mah teh nuhun-nuhun acan ka aing teh. Aing garek-garek asu di lawang pantok aja rok kitu kareng-kareng ka datang deui wae. Punten, cai teh mangga. Bade naon Jang? Sampai 1000. Astagfirullahaladzim. Isuk-isuk jam 6 geus duaan. Tempoan cenah papalang di dinya. Bae di tempo teh. Bukaan mainan belah mana cepet teh nyaho aing kalau di belah mana-mana mah cenah bari buka teh aya 1000. Tulis deui ku manehna teh. Dia nyangkut di bang dua atuh. Kita menyebut nuhun. Kita beri bau deh. Nuhun pak. Apa duaan guys? Duaan ku maha tak yang kerek-kerek. Kerek muka iya. Di kamar mandi yang kerek muka iya muka anduk. Di harap. Punten, assalamualaikum. Nggak yang rewas pan. Aku bulan nyangkut ke harap. Apa itu pake anduk? Buka ipo. Buku. Eta, tukang eta. Moloho, kena buka yang tetelan ya. Bapak cina manuk, manuk mata sia aja gitu. Kukasih kesel. Manuk eta mana manuk non? Aing sare-sare sote dicolek ku mandi gitu kecekik. Aing nireuh. Eta nanyakeun keneh wae. Nanyakeun keneh wae. Naon sih Kang? Eta cenah Pak, sampai 1000 tempo di dinya. Uang dibuka teh yeuh. Si buku teh buka beuk buku. Geuning eueuhan Pak, eueuh naon bae duitan. Atuhnya. Poho meureun. Dibuka duit. Eueuh keneh wae. Mangka teu. Yo. Mau gerendang ke aing mah kata teh. Mau gerendang. Cara nyokotnya cara butuh naon tidak tempo bayar hara rese. Mau gerendang mah kata. Oh siang apa ke aing cara aing teh? Tu hidang. Pada nyokotnya mau bajikan air dan aing teh. Berarti nu nyokotnya saha? Ya masih ya. Anu ngahutangnya saha? Ya masih ya. Ngahutangnya tu hidang. Anu nganjukna saha? Ya masih ya. Oh, siapa ke aing nyalahkan anak tu hidang? Terus anu make? Ya aing tetap nu make nama. Emang nyokot naon? Nyokot sendal ongko, sarung ongko, sajadah. Jeung lepis anyar. Lepis anyar dipake teu muat dari pinggir teh. Awak aing gede mau dilepis ukuran 2-2 sia mah. Ya heeh, mantakan ya. Lamun sakira-kira na kitu, urang usaha. Oh nya heeh oh. Kumaha lamun urang nyanyi? Terus duaan. Oh duet berarti. Supaya aya chemistry. Oh nya heeh, berarti lamun duet mah duaan. Ya heeh duaan, lain ge duet. Sorangan berarti solo. Lamun duaan teh duet. Lamun tiluan triet. Lamun opatan kuartet. Lamun saurang udah kuopatan nya copet. Ayo sih saurang udah kuopatan copet copet tuh. Ai paranti nyambel eta mah cowet. Anu sok dikalek ku ibu loket. Benernya anu mata analitik tetet.
hari anu herang dagen cece teh hidang urang duet yuk. Oke, nanti saya yang nyanyi. Mana jadi pemain musik duetna, tapi itu kita istirahat deh lah. Oke. Karunya mana Hanana? Oh, siap. Kamari diimpus 2 botol. Ayeuna maneh penyakit teh nu elit geus manuk itu dipake ka hayam. Ya sia penyakit ka kesrek. Mun sia kesrek diimpus teh hidang. Iya, kurang nyanyi mana jadi pemain musik. Maksudna? Mana bisa teh ngagitar? Punya tukang ngagitar mah. Nyuling? Punya nyuling tukang. Trompet? Osok aing bari beli ngodong-ngodong. Ngedram, ngedram. Tah, ngedram aing mah osok ngedram. Ngebas? Ngebas tah kamari ge aing mah. Ngebas we geus menang 2 minggu ngebas teh balik-balik. Ngebas we. Da can angges musolana harita. Ye, ngebas naon sia mah? Masang bata. Yuduh, lain maksudna ngebas anu eta. Dem dem. Oh iya ge. Dem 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 bagus. Dem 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 kasa. Dem dem kadep kolektor aing. Ya bukan mana itu dah setor setor. Yang itu pegawai duit pun ditatangi wae. Kayak gampang gua harus. Kayak tenang anu mah Pak Wawan. Pak Wawan mah jauh-jauh. Iya bro. Bila anda membutuhkan motor cepat dan segera, harga murah dijamin halal. Hubungi Pak Wawan. Star Motor. 20%. Tapi lamun iklan di Jatiluhur mahal coy. Oh iya. Mumpung di dia webeng aya. Ayeuna urang nyanyi. Oke. Mana nggak gitar? Oke. Mati aku. Silahkan duluan. Engke aing nyusul paneuri. Oke coy. Iya. Punten ya, icing-icing. Kan nyanyi. Oke. Urang nu nyanyi mana pemain musik. Oke. Ngagitar. Nyanyi. Mati aku. Silahkan duluan. Hoplong. Naon? Mati aku. Kunjung si mangkir mun siam payah rek sareng ngagotong mun teu aing mah. Ih, sudah naon sih? Judul lagu. Judul lagu mati aku. Tadi sih mang ngomongin judul tuh lagi. Naon? Aya. Mati aku cek aing silakan duluan cek aing teh. Ieu mah nyanyi. Jadi kieu ya. Oke. Okay. Orang nyanyi. Oke. Okay. Ke mana main musik? Oh, musikna. Kieu ya. Mati aku. Coba setel dulu. Teng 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 teng. Kurang kurang teng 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 teng. Kalau tadi teng teng. Teng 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 teng. Mainkan dong mainkan. Teng. Ta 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 PCX non? Iya, PCX. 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 A, PCX krek seperti itu. Iya, pecak gitu lah. Gitu. Mati aku. Teteng. Mantap. Coy. Beres dengan aing teh sudah mah. Siap. Jadi layanan anak aing teh lah. Oke ya. Di layanan ngeselkeun. Mati aku. Teteng. Asik. Duh. Meleng wae atuh papah mah. Aing mah, wah, aing mah bapak kering botak. Botak ke manis aing mah. Oh, manis coba. Tunggu. Tuh, cenya kosbo ol hayam. Siapa tuh? Oke ya. Mati aku teteng, ayahku toteng. Dadah. Ayahku tahu toteng. Jadi beda satu bar. Lamun-lamun ditinggalkan aing paneuri mah bisa nyusul eta hese. Tapi kan dengan naon beragu aya aing toteng. Ya lamun aing paneuri aing musik tinggalan. Mati aku teh toteng, ayahku tahu toteng. Tuh, kan dengan naon ayahku toteng to. Oke. Kalau buat emang ada murugul oke. Okay. Masalahnya aku enggak murugul. Lain bukan masalah itu yang merokok kamu itu ngeselekan. Tapi aku juga jengkel kan. Duh, emang ayah itu disundut baik dah. Udah itu petasan merenan. Mati aku. Aja dong wae. Tetoteng. Enggak. Mati aku. Tetoteng. Hai aku. Toteng. Aku.
bolok wae. Birung aing meni nyungsang sia mah. Ya bisi di ieu mah lamun teu dibanghaikeun moal eureun. Maklum atuh bisi di aing mah terbuat dari kaleng su. Ya, yang enak aduh pinaku aing patoteng-toteng nya si toteng. Oh nya kudu kumaha atuh oh, teu hideung. Ganti ah. Naon? Pakai salah suling kan? Itu suling aya kunaon sih? Coba. Saya minta suling teh. Suling teh. Pan suling kos kitu mah teu bisa niupna. Ya. Yeah. Bisa kan? Bola tuh udah aja bisa niup nong kos kita. Oke, siap. Uset beger ye. Obat hei. Kok nang jadi manuku? Bisa kan? Siap. Lamun eta pakai bisa we. Titutit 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 titutit. Aku sedang bertuti dengan Pak Tuti karena kata Tuti dia tidak bertuti sehingga ku tak tutit bertutitan dengan kau. Terus dua kali kau dicolok sih ya. Ya udah jadi ribut lah gara-gara lagu. Ya sudah ada dia diyakini macam-macam. Daripada ribut-ribut lah mau apa deh saur-saur orang rekan nyima. Esok atau nyanyi mampai? Mampai kemana nungoraan? Didinya anu kolotan dagas dumuk cek beja lamun kolot mah lair. Oh, aing mah lain lair deui geus nguyup ka hana. Deh. Lu pake ngegasruk sih aing mah. Iya maksudnya lair ku pangabisan. Atuh sih nyebut temen nemen lair deh hidung. Bisa mabok janda. Nya aing lain mabok janda mah lain bisa deui aing mah pengalaman. Idi mantap. Bisa kan? Oh nya lain bisa deui aing pernah mabok janda mah. Oh pernah. Apa neta harta aing masih ngenyangkerman aing pan gara-gara. Saya malah curhat. Coba saya minta mabok janda. Aduh, kumat emang istina. Sudah mabok minuman. Di... Tuh nyai di bejaan, gitu menepak peletuk koy. Kata mak, mabok janda itu mah mabok hebel, suatu yang anyar. Ya, coba yuk. Namun ayah janda anyar bejaan, ring. Ayah nu hebel mah tau dibejakan. Sudah mabok minuman. Oh, nyaho, itu kayak ngerti. Nu hebel mah ngerti kos gitu. Gus pernah soal mah kegerak pengek kemang tong. Ye. Ayo. Asu asu. Duh. Asu su sakit. Su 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 susu naon? Susu beruang. Sudah. Itu sudah mabuk minuman ditambah mabok judi. Encok pekelinu aneore masih obatnya. Bang jaja tolongin dong padana air lesu dan lemas. Ini apa pegangin sini apa colekin sini apa ngelamasin. Sama tekaup ayah randa main dirambes weh. Aingnya lo butuh ngerambes randa tuh penasaran aingnya. Itu malah guna lain mabok janda. Emang naon sih? Mabok pel. Alah, syukurnya orang wae. Oh, buktinya eta kos gitu. Kalau kamu pakai musik ya, cing. Sudah mabuk minuman. Betul. Ditambah mabok judi. Oke. Okay. Encok pegelinu minore masih iklan. Obatnya. Bang jajah, tolong indok badana air lesu dan lemes. Sini abang tolongin, sini abang ciwitin, sini abang jembelin. Tapi saya ting. Tajong ongko. Oh itu. Dicak ongko. Itu. Rambes ongko. Itu. Dicekek wae gitu. Wah, randa paeh ngora-ngora aja. Randa dicekek tuh hidung sia mah. Ya tudaan di dunia kene ya lamun nyanyi. Lihat dong tadi contohnya ada Badadan Darso. Oh gitu. Itu lagunya sangat fenomenal. Di awal dibikin ke akhirnya loba lagu-lagu fenomenal. Model lagu-lagu Darso? Ayat Curug Cinulang. Iya. Terus ayat Tanjung Baru. Ayat
Aya dago bakar. Dago bakar mi dua cinta. Mi dua cinta ka bogo jauh. Hayang kawin deui. Hayang neuh. Hayang nyandung. Hayang kabeuli motor. Maneh eta mah. Para mitra wargi sadaya, jalaran waktos anu parantos samporet, kalayan Masya Allah para papayana parantos umse pisan rupina hiburan dina wong ieu dina raraga wali betul arus cap urang cekap kenung dugi ka dieu wae heula Insya Allah apa yang sing biasa tepang deui salayan sabrang salayan lebet kaca mah teu lumayan hatur lumayan lebet ka hade mah teu oke selanjutnya mustari cak minang mangsa musampun lingkung seni calung gening sari cikarawa menghibur di bapak keluarga satu bet anu gaduh makan sang kurang cekak bendung maka diwai nuer pakirangan tindas sagalan mugi ageng cukup umur ngedah jembarat sihapun tenagai sakali dei wilujung enjing wilujung lelesan wilujung mulih kasabaya para penonton urang cekapkeun deui ka dieu geus sakali deui ditutup ku wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.